kurhan wa wada'atu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu salasuna sahran hatta balagu asyiddahu wa balagu arba'ina sanatan. Qala rabbi awji'ni an askura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Ayah kapunten iki waktos Rasulullah naik kana mimbar lajeng sasauran majeng satingkat deui naik satahap deui amin. Jantan mimbar di zaman Rasul 3 tingkat pada ngadeg. Teu aya panjapengan panangan mun ka ngadeg wungkul tangak. Di kagetna Rasul upami khutbah teh nyarange kana tangkal korma. Lajeng aya para sahabat di antawisna kagungan keahlian kana kayu menuju urang. Lajeng mangdamalkeun mimbar anu 3 tahap ya. Aya peristiwa menarik Rasulullah biasana nyarane kana tangkal korma janten tihang masjid teh tangkal korma salah sawiasna tangkal korma nu hirup keneh tangkal korma anu hirup nu sanesna tangkal korma anu dingahaja disimpen. Rasul biasana di dinya. Lajeng aya nu mangdamalkeun mimbar Rasul ngalih karena mimbar sasauranana tadi teh ya dina mimbar kagoping kepada sahabat eta tangkal teh seuri karena itu kagoping ka soitul asyir kagoping juga suara orok atau napi suara onta anu bade ngalahirkeun soanten gitu. Kagoping sadayana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lungsur tina mimbar tadi teh dicepeng eta teh. Jempe si soanten teh. Jadi tangkal itu menangis. Lantaran biasana di saranean Rasulullah dikantunkeun nangis. Bapak-bapak ibu-ibu angkat ke Madinah aya sabaraha tihang anu teu simetris da teu patade sareng bangunan eta mah monumen menangkan nama monumen. Di antawisna aya Ustuwana Sarir Ustuwana teh tingkat tihang Ustuwana Sarir Ustuwana Haris Ustuwana Aisyah aya Ustuwana Muhallaqah ta eta kayetna tangkal korma di saranayan ku Rasul lajeng ngalih dan dipangdamakeun mimbar ngalih ka awitan ngalih kana mimbar eta si tangkal itu menangis lantaran dikantunkeun ku Rasulullah nu biasana di dinya anjeunna khutbah ngalih kitu ibu ti sadaya tangkal korma rindu di saranayan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tangkas semua kajantenan deui da eta teh mujizat, tapi hakikatna ibu bapak secara ilmiah seperti itu. Semua bisa bicara. Yang orang teu paham. Semua berekspresi, tapi orang teu paham. Tugasna kangnya Nabi Sulaiman biasa ngobrol sareng sireum. Ai sireum zaman Sulaiman sareng sireum ayeuna sami henteu? Sami ngan bedana teh Sulaiman jeung urang bedana beda mah eta sireumna eta keneh. Ngan Sulaiman mangartos kana bangsa sireum urang mah moal aya kajantenan ayeuna kakuping ku urang sapertos kitu katangkep eta cerik moal tapi hakikatna
Setiap nulingahan ku urang, dicalikan ku urang, disadaran ku urang, tiasa nyarios. Idza zulzilatil ardu zilzalaha, terus wa akhrajatil ardu asqalaha, terus faqala insanu malaha, terus yauma idzin tuhaddisu haddasa yuhaddisu muhaddatsa akhbaroha, mengenai berita yang pernah terjadi pada dirinya. Kesadayana laporan jantan saksi eta madina rengsen netepan wajib badan netepan sunat kali dianjurkeun ka hareup tenepan ka pongker ka kensa ka katuhuna supados saksi amal urang nyeureun. Itu eta madina Rasul sabada netepan wajib dianjurkeun bada salat sunat ngalih kanggo namihan saksi kanggo urang sadaya. Ibu bapak insyaallah nu dicalikan ke ibu-ibu bapak-bapak setiap pengorbanan kanggo sumping ka dieu dibales disaksen ku Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Man kharaja li talabil ilmi fa huwa fi sabilillah atayan. Setiap jamin nu keluar pikeun talab ilmu mapai-mapai raratan piulang Allah sareng Rasulna, maka ibarat di jalan Allah. Setiap pengorbanan dirhamun bisabi mi'ati dirham, sadirham digantos ku 700 dirham insya Allah. Pengorbanan sadayana bakal ditampi ku Allah insyaallah. Bangsa kana tadi amin. Amin, amin. Para sahabat teh aneh, nah baca kitu biasana, maka nyebatkeun amin aya naon. Maka Rasul mengingatkeun amin nu kahiji cenah kitu, ya Jibril sumping Jibril. Faqala sasaura Jibril teh, rogima an rajulin idza dzukirta indahu falam yusolli alaika. Kajeda pisan rugina terpurukna jami anu jenengan anjeun disebat dzukir ta indahu jenengan anjeun disebat falam yusolli alaika teu ngadakeun sallallahu alaihi wasallam. Amin. Saudara Rasulullah nu sasauran tadi Jibril tangkap ya warangan Allah menjami nguping jenengan Rasul disebat tengadakeun amin rugi terpuruk eta teh non marina bakal napi kasayan teh sios padahal nalika nguping jenengan Rasul ucapkan sallallahu alaihi wasallam. Urang sapertos kitu insyaallah Bapak leresnya Ibu nguping jenengan Rasul nyebat jenengan Rasul kedakeun sallallahu alaihi wasallam bade dina mana bade dikedakeun tergantung situasi sareng keayaan. Tapi nu pasti kedah tertarik, kedah terikat orang sadaya sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap ngadeg nguping jenenganana kedakeun sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu, bapak-bapak sok sanaos urang mah teu ciga wargi-wargi urang nu sanes sok ngaharajakeun geuningannya. Tapi jalanan orang mapai raratan para sahabat teu kitu. Kira orang ngaragan sallallahu alaihi wasallam nalika jabat jenenganana nalika nguping jenenganana atau nabi dina salat. Kebetulan para sahabat ngeunaan eta Rasul ngajelaskeun Allahumma sholli ala Muhammad cenah kitu pan ngawulangkeun shalawat dina netepan. Pada intina nalika nguping jenengan Rasul nyabat jenengan Rasul kedakeun sallallahu alaihi wasallam. Teu kedah direangkeun. Tapi ulah sama sekali teu nyambung. Are-are teu kene mana kedah terpanggil untuk mendoakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang teraskeun. Naon amin nu kadua? Amin kedua, Rasulullah Jibril sasauran rogima an rajulin man adraka abawahul kibar walam yudhilul jannata. Yami dikasorangkeun
boga indung nepi ka sepuh kagungan rama bagi ke kolot tapi teu ka surga eta jelema teh diparengkeun gaduh indung bapa nepi ka kolot tapi teu ka surga tah eta teh jelema teh rugi. Naon sababna kayak urang teraskeun dina bahasan berikutnya tahapan berikutnya anu katilu urang mayeunan Ramadan. Sarasa tema urang sadaya ayeuna mayeunan Ramadan sa Rasulullah Jibril sasauran saha anu katilu nu rugi teh sami awalna rogiman kurojulin rugi cilaka terpuruk saha mandahola Ramadana lebet kana bulan Ramadan suman salaho nepi ka beres tamat Ramadana mah palang yumpar lahu teu meunang pangampura Allah. Saat menurut kita ibu tilu bapak kahiji nu nyebat atanapi nguping jenengan Rasul teu ngadakeun sallallahu alaihi wasallam itu rugi yang ke-1. Nu kadua saha kasorang boga indung boga bapa nepi ka kolot teu ka surga padahal kuduna ka surga boga karcis bikin asup lupang deukeut da. Anu katilu kasorang nyesep bulan Ramadan hidup di bulan Ramadan ibadah Ramadan malahan mah cuman salaho nepi ka beres Ramadan teu nyababkeun meunang pangapura Allah. Naudzubillah ya men. Ya. Urang hiji-hiji bapak-bapak ibu sadaya nu kahiji urang sadiparentah upami nguping jenengan Rasul nyebat jenengan Rasul ngaduakeun ajeuna sallallahu alaihi wasallam eta teh jadi alat ngamurtadkeun teh acan ditinggal ke hikmahna aya uku nu geus dikabaca ku sorangan langsung biasanya gak perlu di Pajagalan aya komplek-komplek kesewaan di antawisna aya pendeta nyewa aja mangsa terus ingin ngalih lupa ke mana tapi rupina alamat anjeuna di puseurna masih kene Pajagalan sumping buku itu anu kagungan bumi panyewaan teh ahli masjid lantaran teu apa kamanakeun cenah ieu buku kiriman ke pendeta eta lantaran teu apa ka mana ngalihna nya dibawa ka masjid itu di tanah kamar dibuka sasarangan eusina teh naon cara ngamurtadkeun bukuna teh cara ngamurtadkeun kumaha ngamurtadkeun kaum muslimin aya bukuna dikentunkeun ka para kaum eta ibu bapak di antawisna eta nabi Rasul didoakeun urang eta teh titik lemah pikeun ngamurtadkeun. Bapak ibu sadaya orang simulasikannya tapi pendeta bukan bari nangtung juga nanya pendeta bukan bari nangtung Bu siap Bapak siap diberi pendeta rek ngamurtadkeun siap kadek siap murtad ibu-ibu simkuring cek buku eta macam singgur kesarangan bukan simkuring jadi sanes naon jijieun ada macam kesarangan bukuna siap simkuring pendeta rek ngamurtadkeun Bapak Ibu ya gajahnya ayo bener-bener sepi Quran atau nabi itu atau mikir wae dia sibuk Kak Kopi Ibu dia badai ngamurtadkeun Kak Kopi Bapak Kak Kopi sehat Kak Kopi dia suandana di Kak Kopi bentarnya atuh eta kamera di bangkar lebihan kali. Bapak-bapak, ibu-ibu, ya pada ngamurtadkeun. Mun aya dua nabi,
Anu kahiji nabi menebus dosa, nabi yang menebus dosa. Kadua nabi nu hayang didoakeun alus mana. Bu sekali deui Bapak. Aya dua nabi. Kahiji nabi rek ngahapus dosa. Kadua nabi hayang didoakeun. Sok rek alus mana? Aya nabi dua, kahiji rek nebus dosa, kadua hayang didoakeun. Alus mana? Sakurang teraskeun. Nabi nu kahiji rek ngapus dosa, nabi nu kadua hayang didoakeun, rek nuturkeun mana? Nu kahiji rek nebus dosa, nu kadua hayang didoakeun, mana nu bakal nyalametkeun? Tuh, ibu kapongkot dipengkar ka kuping, ieu cenah. Rek nuturkeun eta we anu hayang didoakeun, ibu dibalikeun, rek nyalametkeun batur kumaha, manehna we didoakeun batur. Itu rek nyalametkeun batur kumaha, pas manehna didoakeun batur. Oh, Bapak sekali deui rek nyalametkeun batur kumaha manehna wae didoakeun batur. Salah bener tak ucapan teh? Eta kasaruanna me narasi me rek bisa nyalametkeun batur kumaha manehna wae didoakeun batur, bener salah? Tapi lamun nyebut bener murtad. Nucek Bapak teh nya bener rek nyalametkeun batur kumaha manehna didoakeun batur, murtad. Hati-hati. Tapi orang kekeh nya leres rek nuturkeun hayang didoakeun. Sanajan cek batur rek bisa nyalametkeun batur kumaha, naha manehna didoakeun batur. Ibu di mana salahna ta eta ungkapan eta rek nyalametkeun batur kumaha manehna didoakeun batur, patarosan lamun Rasul teu didoakeun urang, Rasul salamet silaka. Lamun Rasul teu didoakeun urang, silaka moal. Moal hare-hare. Urang ngadoakeun anjeunna mulia. Urang teu ngadoakeun anjeunna mulia. Jadi urusan sebenarnya. Jadi nu salahna teh eta rek nyolomotkeun batur kumaha manehna we doakeun batur, salah. Nah, rek didoakeun ada henteu kurang rek ngaconong Rasul anger salamet. Didoakeun henteu kurang banyaran Rasul salamet, patarosan berikutna ari urang ngadoakeun Rasul keur kasalamatan saha? Eta kata kuncina. Urang ngadoakeun Rasul teh keur kasalamatan urang. Rasul teh kapangaruhan ku urang. Urang ngadoakeun angere salamet. Urang teu ngadoakeun angere mulia. Jadi urang ngadoakeun Rasul kanggo saha? Kanggo urang nyantekeun diri urang sareng kamuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mata kenu asakir mah meninggalkeun salawatan suur-suur sanes sanes ahlul hadis tenan. Sing loba maca hadis itu sarajeuna. Nah, menyebat dengan Rasul ngedakeun sallallahu alaihi wasallam mun hayang meneng kumaha? Sing meneng maca hadis. Ibu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana Rasulullah kadah seueur maos hadis eta salaresna mah malihan Sufyan Ats-Tsauri nyebatkeun kieu
diajar hadis, maca hadis lebih utama batan sholat sunat, batan sholat saum sunat. Min amali tatawu sunat. Sari Sufyan Ats-Tsauri salah saus ulama anu generasi sareng Imam Maliki sareng sanes meningatkeun naon margin aja lemah mulia tadi disebutkan seperti itu ngadoakeun Rasul tegar kamaliaan urang eta jami sauna teh hada nasu cenah yahtajuna ilaihi hatta ta'amihim wa sarwihim wa hadza afdalu min at-tatawwi li anna hadza fardu kifayah. Itu maca hadis mah fardu kifayah, salat sunat mah sunat mana utama. Kitu saudara Sufyan Ats-Tsauri, salat sunat mah hukumna sunat. Maca hadis mah fardu kifayah. Nah, yahtajuna ilaihi yakni mengaitkan diri berhujjah dengannya. Kumaha ari cara dahar teh tingali cara tuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh eta mulyana teh. Kumaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tingali cara deuleut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakum utami kumaha salat Rasulullah teh? Kumaha salat saya teh saperti salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka tak fardu kifayah. Matiasa salat beres, matiasa hidup benar. Upami orang teh ngagantungkeun karena amalan-amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka mempelajari hadis teh fardu kifayah. Maksudnya sanes teh sadayana, tapi kudu aya nu ngadepikeun ngawulangkeun, nu diajarna sarua diulangkeun ka sadayana, nu macana mah sarua. Nu macana mah saurang nu ngupingkeun. Ibu bapak sadaya hari maca sadang ngupingkeun sami pahalana teh. Karena Quran artinya meh ngagage jadi masalah, kontroversi. Upami imam maca jahar kawajiban makmum naon? Pan aya hadis wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wan situ eta hadis kahiji nu kadua la sholata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Teu sah salat lamun teu maca Fatihah. Lajeng imam jahar ditarikeun urang kumaha? Ieu masalah fikih ieu nya Bu, Pak. Aya benten kan urang silih hargaan we. Namun ieu mah deukeut cara ngemutna. Pak, biasana Bapak kumaha lamun imamna jahar tarik? Ngupingkeun numutkeun Al-Qur'an wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u naon Qur'an kabehanana mun tak kupingkeun tapi nu sanes mah teu Ibu bapak sabatiha dulururang mah lamun Fatihah dikupingkeun lamun imam baca surat maca masing-masing Fatihah kitu aya nu kitu. Nah maka kitu Ibu ditaros kurang sadaya. Nah, ari Fatihah digupingkeun. Ari nalika maca surat, maca Fatihah masing-masing. Kumaha jawabna? Asal can maca. Cenah kitu. Asal can maca, ku urang taros, tapi tong bari molototnya. Urang taros, teh anu diaminan tadi naon? Asal can maca, cenah kitu pokna teh Pan. Tanya kurang deh, tapi tong malotot. Lebih nu diaminan tadi naon? Itu. Asasna Bapak Ibu sadaya. Ngupingkeun sareng maca teh sarua, keur makmumah ngupingkeun teh carana maca teh carana ngupingkeun. Cara ngupingkeun makmum, cara maca makmum ngupingkeun. Leres aing ngupingkeun sareng maca leres nah kahiji pahala sarua anu kadua hakikat nama nu maca ge memperdengarkan ngadengekeun keur sorangan nah la Quran mah firman Allah nu sasauran Allah. Ibu tak eta beda Quran jeung kitab sejen teh
Quran mah firman Allah. Quran mah dawuh Allah. Bukan representasi Allah, bukan presentasi Allah. Pak, ini zaman modern ageuna Pak Ibu, pada atas pikiran sekuler begitu. Quran itu representasi Allah, bukan presentasi Allah. Nah, dibandingkan yang kitab suci nu sejen, kitab nu sejen mah representasi. Tapi Quran mah ucapan Allah sendiri. Naon dalilna buktina Pak? Sok ngedeet we. Qul huwallahu ahad. Muhammad caritakeun jen Allah teh esa, cek Muhammad kumaha? Sok Bapak bibi barang ku ibu puntennya apa cenah mun aya tamu wartoskeun abdi keur di dapur. Ini kalau mendatang saya mah kumaha di Bapak? Cek ibu teh Bapak mun aya tamu bejakeun abdi di dapur, tara saya mah Bapak kumaha? Untuk itu Bapak da kitu. Teu kitu. Ibu kan di dapur kitu. Tapi Quran enggak. Qul huwallahu ahad. Kudu dibaca jeung pueuna. Pan teu ka hati cek Muhammad caritakeun Muhammad. Kumaha Muhammad cek Muhammad pan teu ka hati teh. Tapi justru untuk menggambarkan Quran itu firman Allah. Hakikatna kupingkeun nu maca ge memperdengarkan. Mata kada pastain bilang minasyaitonir rajim teh eta maca Quran teh maca keur sorangan, maca intina. Maca keur sorangan memperdengarkan. Jadi ibu bapak naon pentingna diajar Quran jeung hadis teh? Mendengarkan firman Tuhan, mendengarkan firman Allah Subhanahu wa taala, mendengarkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kewajiban kita apa? Mendengarkan. Kenapa maca? Bahasa maca itu kan memperdengarkan buat diri sendiri. Kita marina mendengarkan sarua sareng membaca. Nah, ada pokok utama kewajiban orang mendengarkan. Ibu, nah maka dah ngupingkeun Allah. Bapak, nah pada ngupingkeun dawuh Allah. Ame urang dikupingkeun ku Allah. Urang kadah ngupingkeun dawuh Allah, ame urang dikupingkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ibu hoyong dikupingkeun? Ibu hoyong dikupingkeun ku caroge? Kumaha carana? Mun caroge nyarios kupingkeun. Sederhana ibunya, wala pintar kode kena dengkeun hayang ngedengkeun mung. Mata ka Allah kayak gitu, mun hoyong dikuping ku Allah kupingkeun Allah. Hoyong ditiduhkeun ku Rasul kupingkeun dawuh Rasul. Hoyong dikupingkeun ku caroge kupingkeun ka sauran caroge. Ibu awis maha ngupingkeun teh. Sok cibering dimaros ka ibu ka bapak yeuh. Bu, ibu tiasa nyarios? Biasa. Tiasa ngopingkeun? Biasa. Mana nu ibu resep? Wangsulan deui. Ibu tiasa nyarios? Biasa. Tiasa ngopingkeun? Biasa. Ibu resep? Ibu maneh? Tiasa ngupingkeun, tiasa nyarios, hari komo, hari sacauran hayang dikupingkeun, tapi tanda daek ngadaengkeun. Jadi mun hayang dikupingkeun, kupingkeun. Hayang dikupingkeun caroge, kupingkeun caroge. Matak dina bahasa Sunda mah dengan suami istri anu harmonis teh dina bahasa barudak ayeuna rep tok. Ulah nyarita bareng pasea karana. Bu, naon margina saya kena ngupingkeun sareng nyarios. Bu, saya mana ngupingkeun jeung nyarios? Manfaat mana ngupingkeun jeung nyarios? Manfaat mana ngupingkeun jeung nyarios? Ari nyarios mah nyaritakeun urang terang, ngupingkeun mah napi informasi nu urang teu terang. Nyarios mah nyaritakeun urang terang, ngupingkeun mah nampi informasi nu urang teu terang.
Saya mana? Nah tuh. Ibu nah tuh. Padahal yakin ngupikeun lebih manfaat datang. Nyarioskeun mah tanggung jawab. Ngupikeun mah nambi impor masih ibu nah ngupikeun sesah. Padahal ceuli teu nutup. Bahama aya nutupna padagi nyarios, padagi nguping teu nutup-nutup. Leres. Jadi lain ngupingkeun non sababna hese. Ngupingkeun mah ku hate lain ku ceuli. Ngupingkeun mah ku mana sanajan ceulina teu nutup-nutup, ari hatena nutup. Jadi ngupingkeun lain ku ceuli, tapi ku hate tapangna awis teh ngupingkeun mah dengan hati. Upami ibu bapak orang sadaya seorang putra dina kahirupan hoyong silipikannya sok kedah silih kupingkeun. Eta kaendahan kahirupan saling mendengarkan. Nalika tos leupas dirinya kita kehilangan sesuatu yang termahal. Ibu ngupingkeun teh kudu mayar leres. Ngupingkeun mah gratis leres. Teu perlu biaya leres. Nah tuh ibu tapi itu kita bertanya kepada diri sendiri. Nah saya cetain letih nah hati ngupingkeun mah nyarios ku paham boleh jadi pikiran tapi ngupingkeun mah dari hati yang paling dalam. Langsung dekana masalah pokok Bapak Ibu sadaya ari ngaduakeun Rasul teh keur kapentingan saha? Ngadakan sallallahu alaihi wasallam biar kepentingan saha? Urang. Rasul teu kaganggu kamulyaanana, teu ngurangan kamulyaanana pedah urang teu ngaduakeun anjeunna. Rasul teu nabihan kamulyaan pedah urang meneng macana. Dina hakikatna asa Ibnu Asakir naon hartosna teh pelajari hadis. Dengan sering membaca hadis, membaca nama Rasul, menyebut sallallahu alaihi wasallam. Nusanes ngadakeun sallallahu salam urang ngadakeun sallallahu alaihi wasallam. Dina manah masing-masing. Nusanes aya nu raengkeun sabios, tapi urang mah eta intina nyanteana manah sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sanajan sakapun perlu ditarikeun iraha lamun ngaulang para putra. Ngaulang urang kali urang ngedakeun sallallahu alaihi wasallam ditarikeun ameh budak apal lamun nguping jenengan Rasul ngedakeun sallallahu alaihi wasallam. Jadi sanes cilaka kahiji teh amin cenah tadi cilaka kahiji teh saha nu upami jenengan Rasul disebat atau napi nguping jenengan Rasul atau nyebat jenengan Rasul teu ngedakeun sallallahu alaihi wasallam. Idza dzukirta indahu falam tusalli alaika. Nalika jenengan salira disebat saur Jibril. Berarti ini doa Jibril. Kata Madinah Rasul amin teh eta kasauran Jibril teh doa Jibril. Kacida pisan rugina nalika salira disebat jenengan lajeng gami anu eta teu nyebat teu ngedalkeun sallallahu alaihi wasallam. Ibu nu rugi kadua saha? Man adroka abawahul kibar nu kagungan diskasorangkeun kagungan sepuh indung bapa nepi ka kolot falam yudhilhul jannata tapi teu ka surga rugi cilaka kasorang boga indung nepi ka sepuh kasorang kagungan rama nepi ka sepuh tapi eta budakna teu ka surga. Berarti naon Bapak Ibu sadaya kunci surga nu pangdeukeutna hade ka indung. Eta margina Al-Atiq salah satu sahabat nangis ibuna wafat. Para sahabat ada aneh nah nangisna dada langkung padahal urang sadaya unia nangis biasa saja itu kan boleh tapi berlebihan tidak boleh. Jika anu teu ridho
karena takdir Allah nah salira nangis teh kala langkungan cek pandangan simkuring kaula teh leungiteun lawang surga leumpang deukeut na geus teu aya deui ijabah doa teh dirinya magfirah teh dirinya saya ka Ibu Rahmat teh kunci terdekat bangcaketna mata lamun teu ka surga padahal kuncina aya teu ka surga padahal kasisnya boga rugi anu kasida rogi ma'an purojulin kuncina geus boga kasisna aya tapi teu ka surga aya nu kitu aya nu kitu pang disebat ge aya kasisna boga tapi teu ka surga kuncina boga tapi teu ka surga cimeuring teu maros mabuk Pak orang budak-budak nya ari kagungan sepuh urusan kagungan rama urusan teh kunci surga Bang Balu beban itu kata kuncinya paradigmana ai kagungan sepuh urusan bapak urusan ini urusan teh kunci surga beban Bang Balu insyaallah sanes urang batur ibu boga indungna bapana geus teu aya indungna anakna genep da eta mah da aya piknik rapat itu hayang meuli samping rapat ibu teh damang rapat nah diocok cepat jadi kelanjangna teh di ayi cenah kitu lain pada hayang tapi pada nah karasana Bang Balu si teh meuleuh Bu Pak sok kupingkeun ieu anak genep indung hiji mun aya masalah rapat ai basa indung ngurus urang genep rapat tara indung hiji ngurus genep tara rapat nah ari anak genep ngurus hiji itu paradigmana eta Bapak Ibu sadaya ngawadianan ka urang eta teh ka ibu bapak tinggal pan tilu teh tinggal kada integral sanes hiji dua tilu tapi ngahiji nu tadi teh urang lagi nyiapkeun ke saum urang pan tadi daresnya Pak nu kahiji tadi saha nu teh ngenalkeun sallallahu alaihi wasallam nu kadua boga kunci ka surga boga indung nepi ka kolot rama dugi ka sepuh aya kesempatan ngurus indung jeung bapa tapi teh ka surga nu katilu beres Ramadan teu meunang pangampura itu sanes tidak ada hubungannya justru eta sing didugikeun ayeuna teh kamu simkuring utamina ibu-ibu bapak-bapak kangnya Nabi Musa tumaros ka Jibril lain Nabi mah tiasa kitu kan nya tumaros sareng malaikat ke cenah malak Jibril saha nu rek natangga jeung kuring ke di surga tunah kuring rek ka surga ditakdirkeun ku Allah ke datangga teh saha nu barang di surga teh rek malak Jibril cenah itu tuh nu dagang di pasar dayeuh kolot tukang daging cenah eta ngaulang menurut nah cenah mereka bareng itu pun tanya apa tukang daging nya eta ngejek anjeun bakal ka surga teh bakal bareng jeung natangga teh jareng eta tapi henteu ibu aya kolot mah teu aya mun teh itu cenah tuh anu bakal bareng yang maneh natangga di surga teh saha ngawuleng Musa teh naha tukang daging bener naik mutanana ustaz ada jangan gitu ya Pak tapi tukang daging penasaran di dakwaan ke dagangna ternyata menjelang sore pangpadeuna beberes eta jaje teh bura-biru balik ka imah dituturkeun ka Nabi Musa teh ternyata buru-buru ngabubur eta jalmi tukang daging teh ngabubur beres bubur asa ngahuapan indungna eta nepi surgaeuna Nabi bura-biru balik di pasar ngabubur ngahuapan
Ibu-ibu, bapak-bapak sadaya, aya jami sebing ka Rasulullah, abdi baiat ka salira. Itu abdi rek ngiring hijrah. Rasul teu maras. Alhayu walidaka, hideung apa maneh jumenangkan. Alhamdulillah ayatna irji fa ahsin bila waladaika, balik sing hade-hade ka indung bapa. Rasul mah da beruhnya Pak Ibu sadaya pasti teh bahasa init indungna teu kungsing yidinan. Bahasa init boleh jadi indung bapana terlantar mata teh Rasul balik eta jihad mami. Ibu pada hijrah ke Rasul diwagal lantaran aya indung bapa anu urus. Ibu jihad dikesampingkan demi ngurus indung. Ini sahabat sanes kata madaya tina bulgul marabab jihad para santri tiasa dibaca enteng japi caket pilih penasaran. Jami minta izin bikin jihad. Kawasan sami. Hayu walidaka indung bapak maneh tirupkeun. Kata jami aya irji wali. Dina hadis tadi dihandapna penjelasan. Maksudnya naon minta izin ka indung bapa mani in azina mun ngidinan hayu fa ila fabirruhuma mun teu ngidinan sok berbuat baik ka indung bapa saruh jeung jihad insya Allah. Begitu muliana ngurus ibu ngurus bapak ibu sadaya malahan aya nu mengkhawatirkan urang sadaya. Nah, margina sanes bae lawang ijabah doa, sanes bae lawang pahala, sanes bae lapang ridona Allah. Tapi oge mangaruhan kana magfirah Allah. Dina kitab Fadhul Roji diingatkeun innal fata qaruba wafatuhu. Aya jami cenah Rasulullah kagungan pemuda menjelang wafat. Seorori menjelang wafat. Fataqala lisanuhu an qauli la ilaha illallah. Tapi tekedak tetiasa ngandalkeun la ilaha illallah. Padahal Rasul miwarang ka para sahabat lakinu mautakum la ilaha illallah. Mun aya jami teu damang walas sakaratul maut menjelang wafat lakinu mautakum la ilaha illallah. Ingetan cenah maca la ilaha illallah. Kepada sahabat diamalkeun Bapak Ibu sadaya, tapi eta jami taqala lisanuhu an qauli la ilaha illallah letahna teh jiga anu dibeungkeut teu tiasa ngadalkeun la ilaha illallah. Para sahabat ibu panik. Pias naha cilaka ieu dulur. Naon margina menjelang wafat teu bisaeun ngadalkeun la ilaha illallah. Lantaran miwarang kitu na Rasulullah nyalaporan ka Rasulullah, ya Rasulullah itu pun lulun menjelang wafat kedamang wales sakumap piwarang salira ku abdi diajak diemutan maca la ilaha tapi teu tiasa itu nih abot abdi melang abdi hariwang nah pun lulun teu bisa ngadalkeun la ilaha illallah padahal di akhir hayat. Nah, ibu apa naon patarosan Rasul? Rasulullah amma kana yusolli sedikit tu amma kana yasumu amma kana yalji lain sok salat itu Pak. Amma kana yusolli lain sok salat lain sok saum amma kana yalji lain sok zakat. Jadi Rasul mapa iraratan kadinya aya jamin teu bisaeun ngadalkeun la ilaha illallah. Di mana mapaina Rasulullah amma kana yusolli lain sok salat. Berarti itu tidak lurus, aya masalah. Amma kana yasumu lain sok saum. Amma kana yalji lain sok zakat. Kan tenang ya Rasulullah.
Apaan sareng abdi sadaya salatna, sareng abdi sadaya saum, tiap tahun tamat-tamat baik, malah sanes wajib wae sunat ge dipidamel. Zakat nakang tenang. Upami dipunut tara ngabaikeun pasti maparinan Rasul ngahuleng. Ya jami biasa salat, biasa saum, biasa zakat, tapi teu tiasa ngadakeun la ilaha illallah. Rasul nyumpingan datang barangkali leres ku Rasul ge teu tiasa ngadakeun la ilaha illallah. Rasul ngemut hal aqwa walidayhi boa-boa urusan jeung indung jeung bapana. Kitu ditaroskeun kepada sahabat, aya keneh indung bapana para sahabat teu aya rama nama ibu nama ayah. Hatu bi ummihi cenah geroan indungna. Itu bapak geroan cenah indungna. Sumping takroh ibuna para sesepuh. Rasul teu seueur sasaudan ringkes to the point cek bahasa barudak ayeuna mah ditaros hal afauti anhu tuang putra udah dihapunkan moal dosana itu Rasulullah tanya hal afauti anhu rek dihapura tuang putra moal cenah ibu anu ngarenjak Rasulullah pokna teh la qad la tafa aini moal parantos jadi hate abdi moal para sahabat pias Rasul nyamut kumaha ieu budak cilaka. Nah, ilungna teu ngahampura. Cilaka eta teh. Maka Rasul milari cara naon margina agenda uninga. Nu dikadakeun ku indungna moal. Lain omongan indung nu pangjerona bisa jadi kakeuheul kakuciwa eta mah. Luarna eta mah. Maka Rasul teh hayang mungkap nu pangjerona tina manahna. Rasul mah da cerdas teh ya fatona. Rasul hatu bin nari wal hatam. Yo, marawasuluh cenah. Mawasana ka dieu. Gitu hatu bil hatam wan nari, bawa cenah suluh, bawa cenah suluh ka dieu. Ibu bapak sadaya para sahabat sumpi ngabantun suluh, ngabantun seuneu pajunan indungna Allah hok indungna teh aya naon cenah ieu teh? Mah di atas naik. Menama naon cenah ieu teh salira teh? Itu ngapakan sudah sareng naon sareng tangan naon dia teh Rasul uharriku rek diduruk tuang putra teh cenah jazaan bima amil labid sugan jeung sugan ngahampura dosa ka anjeun nutu lanjeun teh dihapunten teh ya uharriku rek diduruk jazaan bima amil labid mudah-mudahan bisa ngahapus dosana ka salira. Ibu bapak manah nu pangjerona hati seorang ibu menyarita kadal ayeuna mah menyebutkeun la nu tadi mah kakeuheul kakuciwa malaikat Rasul kita dia emutanana surajana kumaha ya Rasulullah a'lin nari hamiltuhu tis'ata ashurin a'lin nari aradatuhu sanataini la gitu ya Rasulullah upipun anak dihamilkeun 80 teh durukeun upipun anak ku abdi 2 tahun ampleng-amplengan diurus di secuan teh durukeun sakinten bade diduruk sakinten bade dihapus ku cara kitu mah afautu ku abdi dihapunten ku abdi punten afautu ibu bapak hampir sareng kadal ucap indungna afautu ya dituntun la ilaha illallah teu sakara-kara ibu bapak sadaya tuh cenah kitu indung nyalametkeun tina babenden Allah Subhanahu wa taala ngungkapkeun magfirah Allah Subhanahu kata margina di semua ayat dina Quran bapak sok awas naon katalina ibadah ka Allah musyrik sabada eta naon padahal walidaini ihsan sok Al-Baqarah di mana idza akhadna mitsaqa bani Israila la ta'buduna illallah wa bil walidaini ihsan Nasrat An-Nisa fa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an wa bil walidaini ihsan Nasrat Al-An'am gitu kedengan sami
nu populer di surat Isra. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, terus wa bil walidaini ihsana. Ibu aya dina surat Al-Ahqaf Bapak. Aneh. Bilih teh acan kaparhatoskeun sok urang buka ku urang sadaya ayeuna. Tadi simbir nyebatkeun bapak-bapak, ibu-ibu sumping ka dieu teu aya pengorbanan teh kenging beri pahala ku Allah. Bapak biasa dagang dikanturkeun, ibu-ibu biasa kaserang ka kebon dikanturkeun, angkat ka dieu tong alit mana digentosan ku Allah. Insyaallah. Nalika ngorbankeun kepentingan diri demi kepentingan Allah digentosan ku Allah, ada jaminan itu. Seperti tadi teh ya, bapak-bapak, ibu-ibu mentingkeun ibu, jangan kecil hati digentosan ku Allah. Semua apapun. Tapi sawalerna lamun perintah Allah diabaikan. Lantaran dagang teh jumahan kumaha? Lamun angkat ka jumahan teu dagang digantian ku Allah. Oh. Lamun teh jumahan lantaran dagang sebaliknya dituntut oleh Allah. Kenapa? Dia lebih mencintai dagang daripada Allah. Tah ayat ieu Pak Ibu saha padang tingali. Ayat 8 ulah ngelehkeun jiga kitu. Kaasup dirinya dagang. Fa'in kana. Nah, fa'in kana nasat al-apa? Aba hukum sok eta Ibu. Kadua abna hukum. Katilu ikhwanukum, terus wa ajwajukum, terus wa ashiratukum, terus wa amwalun iktarabtumuha, katujuh ka genep lajang wa tijaratan tahsauna kasadaha 7 anu kadalapan anu uninga apa masakinu tardaunaha imah nu dipika meumeuh kahiji wa in kana abaukum lamun bapak-bapak aranjeun wa abnaukum anak-anak aranjeun wa iwanukum dulur-dulur aranjeun wa ajwajukum pasangan hirup aranjeun wa asyiratukum kulawarga aranjeun. Terus harta yang kalian cari-cari dapatkan kalima kagenep tijarah tahsauna kasadaha dagang sieun mundur anjeun dirinya sieun rugi lajeng imah nu dipika cinta ku anjeun ahabba ilaikum leuwih dipika cinta ku anjeun minallahi tibatan Allah wa rasuli jeung rasulna wa jihadin fisabilillah silih fisabilihi jihad dina jalan anjeunna fatarabbasu tunggu ancaman fatarabbasu tunggu hatta yati Allah bi amri nepi ka Allah nangtoskeun putusanana. Nu cinta ku Allah dielehkeun ku ka bapa, dielehkeun ku ka anak, dielehkeun ku dulur, dielehkeun ku bojo, dielehkeun ku harta, dielehkeun ku dagang, dielehkeun ku alusna imah tempat tinggal fatarabbasu tunggu hatta ya dia Allah bi amri ke Allah mutuskeun naon nu bakal tumiba, ada sesuatu yang harus dipertanggungjawabkan. Ibu sabaraha hiji tadi teh? Sabaraha hiji tadi teh? 8. Aya nu kalakukeun teu? Anu patali sareng urang nu biasana ngaganggu kesatiaan karena ibadah disebutkeun ka hiji. Hiji teh Ibu. Bapak kadua, anak katilu, dulur kaopat, bojo kalima, asiratukum keluarga, terus harta, terus tijarah dagang, terus imah, aya nu kalang daya, inu ngeuweung, terus indung tidak disebut teu meunang ngalehkeun nyaah ka Allah bapak anak dulur bojo
keluarga, harta, dagang, tempat tinggal, ulah ngelehkeun ka cinta ka Allah. Fatalobasu, tunggu-tunggu nanti ada masalah, nu kudu dipertanggung jawabkeun. Inung seolah-olah seperti itu. Ibu ngarenein nakanya Allah sareng bakti ka inung ka bapak teu kami inung eta mah dina syarat al-ahqaf tadi awana inung bapak ka dituna inung wa wasainal insana biwalidayhi terusna pahamalat hu ummu. Itulah pentingnya saya ka ibu. Dan margina seolah-olah Allah berkorban sok inung maneh heulakeun seperti itu ibaratna. Keun bae teh puasa sunat teh urus inung maneh. Ibaratna kitu. Lain wajib eta mah syarat pokok. Nu sunat bisa dikalahkan demi kebaikan inung jeung bapak komo inung. Lamun teh jumahan lantaran dagang, tanggung jawab di akhirat. Teh jumahan lantaran inung di rumah sakit. Allah ridho untuk itu. Kata Madinah jeung dalapan inung mah seolah-olah seperti itu. Nah Madinah hamalatu ummu Qur'an ibu. Bapak urang aya jiga kieu meuneuh inung. Aya jiga kieu mun teu aya anjeunna. Aya sahabat meningakeun ini uman abdi gaduh inung. Mata itu huk abdi ni pusti-pusti pun biang teh cenah. Ya para pemuda aya nu kieu teh aya. Abdi gaduh inung di pusti-pusti pun biang teh cenah. Uqiduka ala dohri. Uqiduha ala dohri. Diakod cenah ku abdi mah. Hoyong ka jaman, hoyong ka mana-mana geus teu tiasa angkat diakod cenah ku abdi teh. Wala asrib anha wajhi abdi tara ngabalieu sunga poe teh merhatoskeun inung abdi memeh nu sejen ti inung heula. Pak, mun bapak mulang ti panyabaan ka mana pangheulana? Ka imah ka inung. Gitu. La asrib anha wajhi abdi mangaheulakeun inung masalah teh. Panjang kumaha seueur eta sahabat. Ya para pemuda urang sadaya sok bandingkeun jeung sahabat eta. Soalna kumaha wa aruddu kasbi hasil kasab teh ka inung heula. Wa arudduha kasbi dikadinungkeun heula. Mun balik nyaba mawa oleh-oleh ibu bapak ibu ya bapak ibu sami dikasahakeun heula. Mulai di panganaran nyanak pinang, nyanak pedak, nyanak cumi-cumi kasaha heula. Kadana mah tawiskeun heula ka ibu, mah hoyong nu mana? Lain inung panyesaan. Tawiskeun heula ka inung. Mah hoyong mana hoyong cumi-cumi jeung hayang kabeh pikeun. Gitu. Ya, ka ibu-ibu bapak-bapak bapak-bapak berenya, bapak-bapak tong cemburu lamun anak leuwih nyah ka indungna. Kuduna kitu. Ibu-ibu kudu ridho lamun salaki leuwih meratakeun indung batan ibu, kudu ridho. Bapak-bapak kagungan bojo, jejekeun indung ibu istri bapak pikeun mentingkeun indungna. Inung bapak kudu ridho, anak leuwih merhatikeun indungna. Bojo kudu ridho, lamun salaki leuwih merhatikeun indungna. Salaki kudu ngadorong sangkan bojo merhatikeun indungna. Asa pertas kitu ibu bapak sadaya. Eta mah di ujung tadi nu kahiji teh cilaka teh saha? Itu teh nyambung ka Rasul diringkaskeun nya Pak. Nu kadua ieu nutuk katilu naon? Asup ka bulan Ramadan, tamat Ramadan, teu meunang pangabura boleh jadi saum nama tamat.
Boleh jadi zakat teman tamat, boleh jadi tarawih tamat, tapi goreng kain nunga, walam yukfar lahu. Sebanyak apapun kebaikan itu jadi hilang. Mata si beribadatkan maos ieu hadis kedah dihijikeun. Ujungna mandah wala ramadana siman salaho walam yukfar lahu. Jelema asup ka bulan Ramadan ngalaksanakeun amal-amal Ramadan tapi kaberes teu jadi pangampura pikeun dirina sakali boleh jadi sauna tamat boleh jadi tarawih tamat tadarusna Quran tamat boleh jadi tapi aya masalah sareng kunci ijabah terdekat lawan magfirah nu pangcaketna saha ridona ieu nu Bapak terutami ieu nu kudu sebatina Al-Qur'an. Tadi ditaroskeun bojang eta teh, abdi teh pun bieu teh di pun biang teh di akon di sana. Nu kadua cenah tadi teh naon? Tarang ngabali apa teh marhatikeun indung balik ti mana-mana teh ka indung. Nu katilu penghasilan dikonjorkeun ka indung. Teu marah sal jaza itu tos cekap Rasulullah. La walau zapratan wahidatan. Can cukup sanajan ukur satu jeritan ketika dia melahirkan can kagantian walau zapratan wahidatan teu acan kagantian. Ibu-ibu bapak-bapak sadaya aya anu sasauran ka Rasulullah rupina ibu bapak oge bakal kawakilan surata sahabat al-baqiyah min birri abawaya barruhum ba'da mautihima mejek bahasa urang mah cenah Rasulullah nu sanesna bagja naha ibu na aya keneh nu sanesna gede milik naha ibu na aya keneh kunci surga nu pangdeukeutna kunci magfirah nu pangdeukeutna kunci ibadah nu pangdeukeutna aya keneh hari abdi al-baqiyah min birri abawaya abdi tiasa keneh pun biar geus teu aya pun bapak geus teu aya ieu malu batur masalah bagja aya keneh indungna aya keneh bapak ari abdi maka rasa sasauran tambeutik hate aya 5 saudara bila anu kawakilan kalebet simkuring sadayana seseueun natangtos ibu kasono pikeun hade ka indung jeung ka bapa teh ulah pareum tapi tadi diuningakeun seueur jami dikantunkeun di payun umumna seperti itu cek Rasul aya anu kahiji as-shalatu alaihi ngadoa tentang liren-liren ngadoakeun indung jeung bapa dina salat dina ngadoa di saatu ijabah lain nguruskeun urang wungkul kapentingan urang sadang bojo wungkul tapi justru Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira dina salat al-ahqaf seperti itu jalani saleh nyebatkeun kitu Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira ngadoakeun ibu ben nalika wafatna nyolatan itu nu kahiji teh eta salatu alaihi mah teh dua manana mun pupus salatan mun geus dikantunkeun lami ngadoa tong liren-liren di urang bae nu tega geuningan nya mangge teh di kolongan supaya poho doraka gitu hayang poho ka indung apa ulah kitu kudu nyambung teureun eureun kahiji as-salatu alaihi jolatan teh lain paduki payah panjenengan pikiran urang kitu jolatan teh paduki payah batur geus-geus cenah lain ka indung bapa mah ibu birrul walidain amal utama nyolatan ka indung bapa bisa jadi ke batur tatangan nyolatan indung urang paduki payah ka urang teu meunang make Quran sarua anu kadua al istighfaru lahu mangmentakeun hampura rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira
Ibu teh hoyong leres, bapak teh hoyong leres, hoyong lulus, tapi luyu sareng elmuna jeung situasi keayaan kadang-kadang nu dipidama papalimpang jeung sakuduna pangunutkeun habudak ka Allah. Kemudian terus dibolangkeun ke urang kantunkeun anu teu nyambung ka awanana kitu istighfarul lahumma teh. Kahiji pamunutkeun hampura ibu sareng rama da pasti aya lepatna, aya kaliruna, akur sareng ilmu sareng kaayaan mangsa jalan ayeuna jarum meneng. Nu kadua mun kantos ngawulangkeun hal anu ternyata ayeuna lepat kantunkeun eta teh nyaah teh eta kantunkeun ulah nyambung bae perkara nu kantos diulangkeun padahal teu merenah eta mah kabatas ku ilmu zaman anjeunna jumeneng. Ku perkembangan zaman orang terang dalil yang lain bahwa itu salah kantunkeun kitu nyaahna teh lain diteraskeun. Anu katilu infadu ahdihima teraskeun kebiasaan-kebiasaanna cumponan janjina emot singkuring kapungkur umur kitu baheula mah geuningannya keun cenah urusan nu khotib Jumat mah kumaha ibu keun urusan ustad mah lebaran ku abdi di payunan kan gitu leres nyebut dapat di saya di sana pengen kitu keun cenah urusan masjid mah ku abdi di payunan baheula mah kitu memeh usum aya organisasi mah pan kitu padangangkeun pansen teh tamun geletuk pupus ibu rahmana kudu aya nu neraskeun kawajiban saha eta teh kawajiban para putra birrul walidain nyambung kasayang kautamian kamu diri nyambung kasayang kamu ibu rama ajang anu kaopat ikramus sadiqihi muliakeun sahabat-sahabatna muliakeun guru-guruna mun aya jami-jami tertentu kanggo urang pan biasa kitunya ieu mah khusus lantaran aya sejarah antar ngawulang jeung sajabana mun pupus inung bapak teh sing teraskeun ka sayanana matak ibu bapak mun aya tamu budak tong diusir seueur di urang mah kitunya mun aya semah budak kumaha mun geus ulin kitu saha ieu teh anu ti anu ieu teh anu kaitanana mah budak apaleun lamun ti semah teh tilas sahabat tilas teman sejawat komo tilas guru jeung sajabahna nalika budak aya teh cenah apaleun berarti teh ini cenah apaleun ameh naon mah diteraskeun nalika urang teh aya para putra nyambungkeun kamuliaan penghormatan ka jami-jami teh anu kalima silaturahimi alati latusolu ilahihima nyambungkeun duluhuran baik ibu atau nabi tirahma ulah pegat paeumeuan opor eta pikeun mintonkeun kanyaan oge perhatian ka ibu sareng karama ibu bapak sadaya sekali deui dina ujung hadis eta Jibril nguningatkeun jami cilaka jeung rugi nah nyorang bulan Ramadan tamat tapi teu meunang pangampura Allah sekali boleh jadi lain teu tamat puasana boleh jadi lain teu beres tarawih tapi aya masalah dina kahirupan terutama ibu sareng kami anu nutupan maghfirah Allah Subhanahu wa taala ibu bapak sadaya Ramadan parantos caket pantes nu kahiji mah niatna ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Kedah murni eta awal mah. Aya saum ibu naon tujuanna? Niatna ibadah ka Allah. Eta cara berpikirna gitu. Anapan hikmah itu yang lain, hikmah sesudahnya. Nu utama ibadah mah taat. Dan kemudian ada hikmah, itulah bonus di Allah Subhanahu wa taala. Itu ibu. Nah, pakai saum yuk hoyong meringankan awak sen. Kami teh mentok teh. Walaupun boleh jadi ada hikmahna, tapi ulangan jadikeun hikmah jadi goyah. Sing bahasa agama mah ulangan jadikeun wasilah jadi goyah. Ibadah mah lillahi. Sanajan aya hikmah.
ibu sing beri kemarin non margina ibu ngamemenan caroge manjosokun mangnyana benar sababna pakai marah itu bapak-bapak non margina mulai bojok ini ngarang ibadah kita ponok dalamna ibadah ke Allah wa ma umiru ila liya'budullaha mukhlisina lahu din awal ibadah taat. Tadinya kayak ayah iman masalah lain, tapi taatnya itu lagan Allah maren taatin. Ibu ulah ngomong tadi dia hikmah jadi goyah salah. Ibu ditaruh nah makanya kasaroge daya tanu ngabalanya daya anu mere duit daya tanu ngagaji daya tanu nganyieunkeun iman ibu eta leres eta nu ngabalanjaan lamun PHK kumaha ibu lamun gaji ngaleutikan kumaha lamun pensiun kumaha ibu bapak gimana lain pegawai negeri pensiun seberapa persen nguranganana gaji biasa sareng pensiun seberapa persen teh cinta rek ngurangan gitu gajina gede 100% pensiunan gajina kurang nyana lebih kurangan lantaran ngirim ngurangan nyana ngurangan tidak boleh bapak nah makanya nulis bojok eta nu mang nyamukun eta nu mang balanyakeun eta nu mang nyusuhkeun eta anu barangan sare ulah itu naon margina lamun gering kumaha lamun teu mang nyeuseupkeun kumaha lamun teu mang nyangukeun kumaha itu persis saya kaidung ge kitu ibu kadang-kadang orang kan diuji ku ibu terus ku indung Ibrahim diuji ku Rama kan begitu Yusuf diuji ku dulur kan gitu Nabi Lut diuji ku bojo kan gitu kanjeng Nabi Ibrahim diuji ku Rama patarosan kumaha masalah apa ibu nya kainu mau patalijeng eta anu ngalairkeun rek kumaha bae kaayaan ieu nyaana teu meunang kurang justru eta beda mah wah cenah ada pun liangna gitu ulah tidak boleh justru lebih dina nalika kaayaan seperti itu Abu Hurairah ibu nu diuji gitu teh kawitna teh istrina ibuna teh kafir Abu Hurairah ibuna teh kafir kawitna dan kemudian dalam perjalanan Abu Hurairah na iman indungna kadang-kadang nyiniran ngawan-ngawan Rasulullah teka jebak Abu Hurairah teh angre nya hormat ka indung sanajan beda paling akidah sakapun sok nganggo goreng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibuna teh tapi Abu Hurairah bertahan naon hade ka indung teh patali jeung naon-naon lantaran perintah Allah rahim indung wa wakil Allah gitu rahim indung teh wa wakil kanya Allah eta kaitanna perkara saja masalah yang lain Abu Hurairah teh bertahan kan gitu nya ieu masa-masa pesauran ka Rasulullah ya Rasulullah sunah gede kieu kaayaan teh sing sabar teh Rasulullah sing sabar ulah ngurangan kanya penghormatan sok tukeun doakeun cenah ya Rasulullah Rasulullah ngarunakeun Allahumma hdi umma Abi Hurairah Rasul ngaduakeun Gusti mugi Gusti ngaparin hidayah ka ibuna Abu Hurairah hari cariosal Rasul mah kitu harita cenah ngaduakeun Abu Hurairah muli ibuna langsung sahadat putrana kenging pahala tina kasabaran jeung ngaduakeun indung akhirna eta ibuna lebet Islam itu seburuk apapun sesulit apapun kada tetap bertahan dikeun sae ka ibu Rama
Ibu cek bahasa gending nama bisi, ieu mah bisi bok pilih saum urang teu ngahasilkeun teh lain teh tamat puasana, lain teh tamat tarawehna, sanes teh hatam Qur'an bawa aya masalah. Sareng aranjeuna, sareng dulurna, sareng pelawakina. Ayo cek bahasa orang dedikasikan. Tahu maka Allah Subhanahu wa taala tapi mudah-mudahan hikmahna janten kasayan kanggo ibu rama urang sadaya. Ye kabudak ngora naon tujuan hirup. Naon tujuan hirup? Disaga dengan ibadah ka Allah. Ngomong ya. Boleh jadi dokter, boleh jadi apapun. Tugas urang naon? Membahagiakan ibu dan bapak. Dedikasikanlah, bisa dengan tadi disebutkan awal ibadah malillahi ta'ala, dedikasikanlah ngabagjakeun indung bapa. Niatan saum ayeuna hayang ngabagjakeun indung bapa, nyugemakeun indung jeung bapa. Kunaon teh ibadah urang ku kasolehan urang. Hayang males indung bapa ku harta, moal bisa sahabaya oge. Moal aya jane mampu bayar hutang ka indung ka bapa ku harta. Kunaon ku kasolehan. Maka niatan ibadah lillahi ta'ala mudah-mudahan janten kasayan ibu sareng rama. Salat urang jadi kahadian indung jeung bapa, saum urang jadi kahadian indung jeung bapa, maca Quran urang jadi kamuliaan indung sareng bapa. Sa Rasulullah, man qara'al Qur'ana wa 'alima bima fihi albasallahu tajan li walidayhi yaumil qiyamah. Pada jalan membaca Quran dari apa ngapalkeun jeung ngamalkeunna indung bapana diparingan mahkota dina di tengah ya albasallahu tajan bi walidayhi yaumil qiyamah, diparingan trofi, diparingan penghargaan mahkota kajadina bahasa urang saha indung bapa urang. Sok maos Quran selama Ramadan ini, mudah-mudahan dengan itu jadi bukti baktina urang ka indung sareng ka bapa disadageungeun dengan amalan-amalan dibulangkeun ku Allah sareng Rasulna sebagai niat pertama taat ka Allah jeung Rasulna, tapi hikmahna bakal janten kasayan ka ibu sareng ibu bapak urang alat cekap sakitu bok pilih aya hal mikiran marenah dina disangem niat nama saya namung kantos tawadal ku kamampuan dina ngadakeunana kedukaan dina kabalsiaan sasangem jadi aya mikiran takwa-takwa anu kasuhun urang nadadak ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan setiap mangsa setiap waktos nu dipaparikeun ka urang sadaya janten kasayan kasalamatan diri urang sadaya bagi janten bakti ibadah urang sadaya ka Allah ngalangkungan birrul walidain sare ka ibu karena tugas hirup nu utami naon bahagiakan ibu dan bapak. Apapun tidak ada artinya. Kagungan pangkat luhur, gaji gede, kedudukan terhormat, mun kainun ka bapak goreng teu harga. Naudzubillah min Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana la tahmil alaina isran kama hamaltahu alaina. Rabbana atina fid hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana ighfir li wa li amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.